Yas, yas, ieu teh libur sakola, urang ulin yuk. Oh, heueuh nya, ayeuna teh hari libur. Tapi ah, teu boga duit. Enggeus, ayeuna mah urang tetebakan, urang boga tetebakan nu alus jeung nu lucu. Sok atuh Aldi, tetebakanna nu alusnya. Tahu-tahu naon anu bau? Tahu busuk? Salah. Yas, yas, sok atuh jawab. Ieu mah gampang. Tahu naonnya? Tahu nu geus lila? Salah. Tahu nu dicampur ti kotok? Salah. Naon atuh? Jawab atuh. Tahu buruk? Salah. Sok atuh jawab. Yang apa jawabanana? Nya sok atuh, meuni lalila. Tahu tuh maneh. Heeh, itu aing bau.